Para mitra sadaya, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Ieu dongeng karangan Dua Tatang ayeuna nincak bagian ka-26. Sadaya, menyaan si badak rek nyin kabiadabanate. Carita bedoges diangkat kalawan dihumatkeun rek munggal jangga si sebut. Dibarengan ku sorangan korowok matak ngalenyap kana hate. Kurentel si sebut teu disangka teh manehna ngakurentel ka sisi. Atuh bedog si badak pemanang ngadon limpah kana batu kuat ngabericak pincil kembang seuneu, malah rompang da puguh sakitu tarik. Si sebut nyepak suku si badak. Curalit belum. Daek tu daek si badak na curalit terus tiba gulit nang karak ponikang. Tapi tunilah si badak murejat lei napsu. Ngan orok kaya si sembuh lebih kesit manena gentak luncat nuru kahari. Siap, cabron. Si badak lengit di temah wadi. Nangguak terus ngacung kawa calon getih tina liang irung kaluar. Tapi sakitu masih badak kawilang tahan ken. Manena ngorejat bari bedog na teu antepan. Nyasar tihana prek muar suku menjadi lawan. Atuh lain gesi sebul anu ges manjing guru ari kudu beunang ku enteng-enteng mah. Sakilat manena ngajauh dina gerakan hap-hap hiber. Sian, cabron. Si sebul bener-bener garang. Waktu ngajauh bari ngabistelkeun peureup kek keker ngahanca kana sira. Kitu deh suku nyepak pigelang leungeun. Antukna si badak ngagoak. Bedog murag curalit-curalit si sebuah nemongkin lerewa. Jujuralitan dinasirahin baturna si badak muka telah si Juheb. Serat si Juheb ngalugas bedog. Maneh narek bebela pati kan jadi babaturan. Belesur si Juheb ngajawul nyusul si sebuah. Ngan orok kaya si sebuah kaburu napak kenatan. Surun tua si badak mutas dikempur teh nyeridu. Hanya ka niat nakapihulaan babar ku si sebuah dijejak hulu angena. Dayag-dag si badak. Nga dayag-dag bari nyengir bangun seul. Sedang si Juheb nu aya keneh dina sirahun si sebul. Sukuna ditongtak puguh we. Si Juheb sajabana tinga curalita tibebe. Bleng. Terbeda tinang ka asak murag tina tangkal. Kilak si sebul malik kabirengu si badak keur dadayag-dagan keneh. Tadi bere kasempetan pisan disusul tepus pungutna. Di hujanan kudua gempuran nu leuwih rosak tingkale jerot. Tewudu si badak ripuh, irung nages beborot ku getih, benget nagarini, dapugu si sebul meret enggilan nu berbobot, nucik basa legeg na teama para mitra. Si badak kuat kanga cungkel harita, cungkel cumpalit harita si Juheb, nutas tibebet kentak merejat deui, kilak para mitra kabirenge si sebul keur nongongan, semerut si Juheb muruk rek ngabongohan di tukang. Sedang congo bedog nyolocos rek niruk tongong, ku si sebul kadenge sadang ngakebeli tukang inana. Ngan kilak si sebul ngalieu. Terus luncat ka sisi si Juheb dilepas. Brus!
si badak dua kali ngagoak. Si horeng pingping nakatiru kucunga bedog si Juheb. Sabab harita si Juheb milepas ka harip sedang haripun ayah si badak keur dadali geugan bari nungkupan peungeut. Kanaprak si badak ngadeprak. Pingpingna beus ku getih anu ngajaralang jang kana tani. Harita teh sok sanajan nafsu can luntur amarah can laas ge ari katiru ka tul terus mah teu bisa unggah peta. Tamahna si badak meniti sirikna aperk-aperkan karasa panas nyak serak sakujur awak. Kudasar kitu nafsu jeung amarah si badak pina jadi ngahiji jeung amarah si Juheb. Kalawan tilu banu diijir deui si Juheb malikeun ka malik kalawan bedong na nikmat molecer ti gigi rek nigas beuheung nu jadi lawan di barengan ku sorak ngarentang. Siap, wih! Bedong disada mapag angin kacira hebatna karancing isan si sembuh lain lalaworakeun. Sakilat ngarendeuk miceun pibahyaeun. Pros! Bedong si Juheb. Nusak itu diemat satakar kebek nyamos matak seueul kana hate. Si Juheb nafsu lain deui ngababe buta. Nyabet-nyabetkeun bedong ka sisi kagigir hayang keuna kana sasaranana. Tapi nu diancam leuwih cingceung. Hese dialana. Lugat legot kakeun cakakatuhu. Bisa batiluhur ngalelep, bisa sartihana peluncat. Doyong na awak si sebul tebeda ti pucuk awi katebak angin. Belesur si sebul ngacaul kitu nama kengebrehkin hiji gerakan. Nucan kapi boga, harita te para mitra sadaya ku pihak lawan. Gerak garuda ngapak, suku dua nanai perengkelkin lengin kenca rada ngacung. Sedang lengin katuhu, tekati tenan ku pihak lawan ngahanca kana sirah. Dengan tenggelan anu cukup rosa. Jabron! Aduh! Si Juheb ngagoak awak narada ngagaleung. Kerkitu disusu tepus dina gerak kasir nyungkur. Awak dongkok marengan kuda-kuda nyerong 80 darajat. Suku sabelah nojer kagigir kalawan teemis dey. Ngahanca kena tulang iga. Dek! Jungkel Juheb. Daek tedaek ngajungkel. Telila ngorejat dey. Di barung panon buringa si Ganu Edan kurang setan. Si Juheb nyuruntul nyudukin congo bedog di lelempeng kana beuteung. Si Sebul ngajaul curali tandina sirahe nu jadi lawan. Celek napak deui kana taneuh bareng jeung malikna si Juheb. Dina atuh ari malik ai cedak. Curus pugar gunung si Sebul notong kana tarang. Lengak si Juheb ngalengak. Keur kitu disusul tepus danana di hujanan ku dua jurus hujan silantang. Curalit peleng, si Juheb tibubet ngekeblung. Si Sebul nyusul tepus rek nenyerak dada nu jadi lawan. Ngan orok kaya waktu ia si Juheb teeleh rikat, gentak ngagorentel kasisi, dina gerakan ucing ocon. Peleng dampak suku si Sebul ukur hasil, nenyerak tanah meni undur. Siuk bedog si Juheb mulai bati hanap. Rek nutuh suku si Sebul pelesur, si Sebul ngajauh deui. Red si Juheb ngareret kana sirahin katingali suku si Sebul ngangkang si garek na jejak sirah. Kudasar kitu suku si Sebul ditongtak net curalit bleng si Sebul waktu ia tibebet. Ningali kayan si Sebul tibebet. Si Juheb nyerang direk narok tarang. Puguh nyiruk mini nuker ngawaskin di lebak hatena ngalanyap. Mirengeh kayan si Sebul dina kayan pibahyain. Dasar si Sebul kudu salamat hari tapi gelang lengan si Juheb katewak. Kurinyel lengan si Juheb gugurinyelan. Didinya si Juheb jeng si Sebul ngadu tanaga pada-pada ditaker. Si Juheb ngadadetkin bedong si Sebul nahan satekah pola. Net bedong si Juheb seetik. Geserek ngampe kana palama beuheung. Harita si Sebul kakara ingat kana kitab leutik nu dikongkorongkeun. Tuluy ditepakeun ku leungeunna kenca. Meunang tilu kali serbung tina ramuleungeun si Juheb. Nukeur dipake nyekel perah bedug gadak-gadak ngebul kaluar haseup. Beukilila haseup beuki nyerebung. Aduh! Si Juheb aduh-aduhan bari leungeun nu dipake nyekel bedug teh ngacung. Peluk bedog ngamurag kagigir, taksiran pigilang lengin karasa panas. Si Sebul ngabantingkan awak si Juheb katukang, koleang bleng tibebet nang karak pengkang. Ayaku edas para mitra si Juheb kawilang kuat ngerejat deui. Tapi hanya ka niat nanti laju sabab si Sebul kaburu-muru muterken awak tibeda tikincir. Cabron, bengit si Juheb dibanting kusuku.
Cungkal si Joheb ngacungkal deui. Bibir konta jamomom irung boborot ku getih. Nyaan si Sebul garang nate. Harita si Joheb dibere gerak halunutung. Pereup si Sebul ngahanca kana dada. Jabron si Joheb ngagoak gelegdeg gelegdeg si Joheb ongkek. Kaluar getih tina sungut meni semuh hideung. Leungeun jadi rangah bari sungut nu pinuh ku getih teh. Cacalawakan. Taksiran lamun bisa mah pok nyebutkeun ampun. Ku isarah kitu. Keur si Sebul geus ngartieun yen lawan menta ampun. Atuh rek dihanca deui. Teu jadi ukur ngareretan we kadua urut lawan nu teu bisa budi deui. Si Badak masih keneh hahargungan. Getih tina pingping anu katiru ku bedog si Joheb terus-terusan kaluar. Jaba beungeut garareun. Irung boborot ku getih kitu deui si Joheb bajuna. Palabah dada cipur ku getih nu kaluar tina sungutna. Sanggeus nu jadi lawan duanana teu budi mah ngan celeng bae lutung nu keur anye celet tina tak-tak ruk mini nuncat ka gigireun si Sebul tuluy disada bari jujur alitan. Lamun di jelema mah taksiran milu atoh dumeh dunungan unggul tarung celeng lutung luncat kana tak-tak si Sebul. Torojo nyiruk mini kakara nyampurkeun celeng deh luncat lutung teh kana tak-tak nyiruk mini. Kumaha salamet? Tanya nyiruk mini ku ayeuna mah nyebutkeun. Salamet dan ngarah kapi anel si Sebul teh Mang Darta. Hapunten sa. Kumaha abah salamet kitu? Alhamdulillah Nyai. Dewa si Sebul sarua nyebut Nyai. Bajuna beyeduk ku taneuh kebul kitu di sirahna. Sogra hoja dia tu siling rampo gerong si gerong. Lain tu si ungu ilmu si ade tu malar ku pangabisa si ade. Kira ku menang guguru tila lemut menang ngalap tibu budak. Ilmu ngaranti si Sasmita. Tak bisa meresa nyawa si Darta onaman ma oi. Era ku tangtungan adu. Kapan tadi masa kitu siling hampas na. Nusa kitu ngajajaleh na kena baruga si Darta. Tapi nari gis adu harapan mengkalawan gis nyobaan si Lijaja. Jeng dewek muka telah si Darta. Kali itu patut ngadu nyalang korah geling teuni. Ya kisilah, bejakeun kalungaran Sasmita. Si aki-aki butengi, si cekekeun tetelo. Pokona mah manusia nu teu leuhis ka pangeran. Cek dewek heuh si Darta kitu. Tah deuleuh ku ilaing. Bisi poho deui kana rupa anu ngaran si Darta. Bejakeun ku ilaing ka si aki-aki lebokeun tetelo. Lamun ngakukeun lalaki langit lalanang jagat, musugi ku pangarti beungah ku pangabisa. Tur gede wawane, montong injem leungeun sia, montong ditahan batu rek ngalah nyawa si Darta. Ku sorangan we ngarah puas mah. Ari ngaran si Darta geus diberesan ku sorangan mah. Ulah ditahan batur barina ge. Teu lucu kitu kasebut geus aki-aki injem leungeun. Alah. Najang ngapuga leunte, boga buri sagede leunca kitu. Bejakeun nya cek dewek kitu ngaran si Darta. Malah ku dewek ditunggu di imah. Moal wakang jat ka kitu si Darta satungtung can ngangasaan. Ngasah cungur si Sasmita mah. Nam Nyai hurang balik eh. Kedai sini dibejakan ke si Sasmita. Suanya abah didatangan ku sebuah belak. Ongatnya bejakan ke pimpinan sia si Sasmita. Disebut aki-aki botengi. Aki-aki lebakan tetelo gitu si Darta. Lamun te dibejakan ku sia. Ulah majar kumaha sia. Dimana tepung yang dewek yang di yang ada lak-lak sia bohong dah. Sila yang dua nana. Si Sebul sanggis nyeksikan kalawan amanat kitu ma para mitra. Harita teh. Bari tetep ngakukin ngaran Darta terus ngalewas jeng nyiruk mini numaksud jeng tujuan rek balik deh kasarakat. Keulet sajam sanggeus si Sebul eueuh di eta tempat. Kuniang si Joheb kakaranang tungki tuge meni si ganulung senaker. Pok ngomong ka si Badak nu masih keneh sungar sengir nahan ka nyeri. Waduh. Nya ane sia kakara dewek euy saumur dumelah pangi jeung manusia. Nu boga pangarti kitu. Eta dina tenggeulan berbobot. Dina kakesitan lain lumayan hese di arahna. Sugan teh lain kitu ngaran si Darta teh. Panyana dewek mah ngaran si Darta, Darta teh geus kolot tur awakna cengkrang. Lumeh we eta ceuk basa Sasmita disebut si congcorang murus sakeupeul jeung bajuna. Tapi buktina ngora keneh geuning. Umurna mah jauh ti dewek euy Badak. Nyaha sia kakara dewek mah euy manghilawan samodel si Darta. Dewek kuat kaolam getih sagala jaba ieu dada meni asa remek. Dah si gina biu lamun dewek ti buru-buru rangah mah kena pasti. Dewek nyin poe panuntungan euy. Moal bisa panggih deui jeung pamajikan. Untung si Darta asa kampura ka dewek. Cek si Joheb. Hasa tengah muji kana kapinteran jeung kawani si Sebul.
Nu disangka ngaran Darta, poksi badak kakara nyarita bari teu waleh sungar sengir keni. Ngaso heula para mitra ngaso. Mitra sadaya si badak tuluy nyarita. Tahoy, ku dewek kekarasa jeung kadeuleu kapinteran si Darta teh. Sugan teh lain kitu kabuktianana kasebut budak ngora keneh make boga teungeulan hebat euy. Eta neuleupi geulang leungeun sia tadi kuat ka nyerebung bijil haseup atuh. Ngan ieu we dewek mah kumaha euy pingping tatu katiru ku congbodog sia. Karasa meuni asa panas nyak serak ka sakujur awak euy. Kumaha dewek leumpang sia juheb. Si badak ngajemprak kene. Nyampura we tu euy lalih dihaja ku dewek di ka di suduk. Ngan tadi basa dewek rek nyuduk beuteung si Darta teh manehna ngalegot. Dewek milepas nyolonton bari teu kadeuleu aya sia di hareup. Tapi wayahna we lah urang reuyeuh we balik. Keuna ku dewek dituyun da moal hade atuh rek cicing we di dieu. Sugan geus tepi ka imah bisa dipangubarankeun ku si Abah. Bari urang bejakeun sakumaha kekecapan si Darta tadi. Oh, nama tuh. Ulah gancang teuing ilang bangga sok dewek mah kaayaan kieu. Ieu beungeutna saparengep kieu euy. Cek si badak para mitra sadaya. Maksakeun maneh teu kuat-kuat oge muniang nangtung kitu ge dibantu ku Juheb anu harita para mitra awakna rada dijungjungkeun. Geus kitu mah tuluy ngalewas balik. Harita si badak leumpang ingkluk-ingklukan dituyun ku si Juheb. Sakedeung-sakedeung regeureun sabab si badak teu kuat gancang leumpangna. Cag harita nyaritakeun perkara si badak jeung Juheb nu geus yakin rag-rag makalangan jojoh patungulan patutengalan ngayonan si Sebul nu harita para mitra masih keneh di perjalanan jeung Nyi Rukmini. Kocap ke Nyi Rukmini. Lain ku kitu eceu mah tadi sajeroning keur nyerangkeun lebahkeun jalan nu dipake Tarung kumaha ku Sebul jeung anak buah Pasasmita. Hate Seuri Koneng make ngaku-ngaku ngaran Abah ari katama-tama tadi waktu nanjakan balik make nyebut Nyai sagala ka eceu. Ih, ieu eceu.
Tipi syotenan aku riwa ngarah kapi anda lewe ku si wawalak gitu. Dalam muntung aku ke ngaran manggar jama kada pasti si wawalak dia maluruh mang gitu. Salihengi nak kapanggih atau tepung jeng mang. Araya baru dak di lemur. Ngemenang nyusulan mang Abas. Kumalaun baru dak di pasir canda datang. Heng kaburu anak puas si Syashmi tak datang. Kada pasti we Abah cilak kaki tu. Sedang orang kapan kerewa tak gitu. Waya nak etah wayah nawe di mana orang istepi ka ima. Mang Darta jeng bi oya kudu disingkurkan. Ku aja dua tiru poe menyingkurkan waktu itu di mana we lah ku aja. Rek di pasir Cilindung, rek di tempat anu pangjarahan orang di Gunung Cikuray. Ada ngarah tenang di Gunung Cikuray dengan mulai nung anu mulai kengararap dari ngernya hela syaung gitu. Naon bang nakuring nita Mang Darta jeng bi oya disingkurkan hela ku aja. Sabuk kajuri ku kuring kena pasti anak buah si Syashmita ngajorang gitu. Kamu gitu biar gis duaan dihajar ku kuring. Balik itu nanti. Kena pasti sakuma ceritan kuring dibejakan ke si Syashmita gitu. Ya. Ngan lamun di pasir di saha atunya kudu ngararebna. Ih make bingung-bingung teuing bikin ngarareb mah atuna. Tenang we kapan di pasir ge. Loba anak-anakan mang narik di Mang Hadimi, narik di ieu Kang Iing. Ya di Mang Omen bata Syapira ku teu aya nu ngarawatan gitu. Nyakeun merek dicaritakeun ku Ece sugan daekeun kitu mah Abah jeung Emah ngadon nyalingkur heula di pasir. Tema nyiruk mini jep-jempe deui terus kebat lumampah rek balik. Para wargi sadaya, alhamdulillah salila di perjalanan nyiruk mini jeung si sebuah saralamat. Teu papanggih deui jeung kajadian samodel nu tadi. Harita ari tepi ka lembur rengong nu azan asar, nyiruk mini jeung si sebuah teu ka imah heula kebat ka imah nu jadi kolot. Sabab rek aya picaritaeun samalah tadi ge si sebul rek balik heula ka imahna ngan dicarek ku nyiruk mini sangkan ngajelaskeun tina perkara kajadian tadi waktu patelak jeung anak buah pa Syashmita. Bareng bi oya indungna nyiruk mini keur ngadaweung ditepas ngareureuhkeun kacape tas kekeduk runtah di buruan awak dibubuligir ukur make kutang rentang-rentang keneh bi oya geus curing hak ningali nu jadi anak datang sabab ngarasa melang sanajan aya nu marengan oge ku si sebul dan nya kitu satu melangna indung kanu jadi anak tetep we melang jeung hariwang kawantu init-initan jauh ari patambah tamah keur weurit loba nu jarahat beuki ka dieu beuki meuweuh loba nu kabongkaran loba jalma nu dipahala ku rampok. Syukur teuing geus daratang Nyai, mamah ti sajutna Nyai turunna jeung si Sebul ge. Hate mah teu boleh melang we, teu boleh wariwang ka wantu ti dieu ka Gunung Cikuray teh lain lalakon di deukeut-deukeut. Bari lain nyorang yeuh, lain nyorang jalan anu rame, sasat nyorang leuweung ari katama-tama. Pajamanan anu saki harenghengna loba nu jarahat, kumaha saralamet? Bi oya miheulaan nanya bari ngorejat nangtung. Acan ge epok nyiruk mini atawa si sebul nemalan di jero ayeuna norojo saurang lalaki tengah tuh tayalian Mang Darta bapana nyiruk mini kakara balik tas ditampian. Tah geuning geus daratang barulak teh mana? Kita tadi ngandung lah we hulang-hulang kumaha saralamat euy sebul? Mang Darta tumanya. Ih, berkah mang selamat lah. Kumaha jadi dieu weh naon mang? Si sebuah malik tumanya bari ngalacat unga. Hari nyiruk mini hari tak kebat kajero. Rek nyician cai sabab hanaang ti koro asa tuhurin. Kawan tuta sasabaan anu sakitu jauhna. Pok si sebuah nanya dari Kamang Darta. Kumamang di dia wanaun-naun mang? Wah di lembur urang ma ey. Ngan di lembur batur ey. Nyakir mejeh natagi bur ye te. Tadi ga dewek ngadenge beja. Tisa urang lelaki nutas ngagaru. Di lemur manehna peuting kamari aya tilu urang nu kaunggahan ku rampok. Samala nu saurang mah palastra harita keneh dikaniaya ku rampok. Sedang nu dicokotna ku rampok lintang tingon-ingon samodaya doma. Me jeung nguning tak kitu. Temal Mang Darta. Gek diuk dina babalean bari nunda dompet bako jeung panekerna. Ngaso heula para mitra ngaso.
Sarasa daya, harita si Sebul ngadengi caritaan ti Mang Darta yang eur naon-naon dia telemur tului nyarita. Ini syukur ewe naon-naon itu, Mang. Bari gek si Sebul diuk nutis sabar alila nyiruk mini mawa cai enteh dua gelas. Ayo dupi abah bani ngaliket abah? Nyiruk mini nunda cai. Ah, wala abah mah ada iya bekong dia si kene pewe kalinya reng ngarinuma. Wah, tu arahus temenan mangkali indasnya raba segitu jauh na. Lainnya pan, wih, jadi teh mana? Mang Darta ngareret kabi oya pamajikanana. Nyepan ngantei gesipu ating acan. Kelanan urang teh anghela sugan gesipu. Kalau yong bi oya kajero reknian sepan hui. Horeng nya gesipu atu gancang dijaitan kalawan ngawadahan kana piring balastrang tului dibawa kahari. Dah, gening ges asa, pai kalinya ngopi hula Sebul. Bari ngarerekeun. Keuy lamang lah rada tiis ge ngomongan rada sarap ye. Ieu cai heula lah. Tema si Sebul tuluy nginum bari bangun aus pisan kitu de nyiruk mini. Ari eta baju wilaing meni kalotor kitu bul si gatas gugulingan dina taneuh kebul. Labuh wilaing teh. Mang Darta kakara ningalikeun kana baju si Sebul. Samemeh nemalan make ngareret heula ka nyiruk mini. Heueuh meni baju rugi kitu dina tonggong eta Sebul. Labuh gitu maneh teh. Bi oya mairan para mitra bali alak ilik kana baju. Leing das labuh bi yang malume di leuweung. Ngarupakan yang daunan ieu teh. Si Sebul ngabohong can wani nerangkeun. Yen manehna tas jojoh patutunggalan ngayonan dua orang rampung anak buah napa Sasmita. Geuning eta si Nyai mah bara resih pakeanana kapan sarua lain pada-pada indit kaleuweung. Moanya bejadung sasoranganan. Bi oya si ganut dipercaya kana omongan si Sebul. Pacai heula tubul kali tumbuh bersih jeung eta buuk meni bari lung kitu. Mang Darta ngareret kana sirah si Sebul. Nyalah hari ketabian heula angku teu kuat ti hareurang ge bayeungnya. Tong tuluy balik nya Sebulnya engke balik deui ka dieu ka urang dahar bareng. Bira ku jujur lah. Tema si Sebul jerut turun tuluy ngaleos nyaritana marek bebersih ka tampian. Aya rencang sangu emak. Hawatos tu si Sebul bilih laparin. Aya itu gerang lap emak segede curug je ngepinang nak. Tadi abah mana yang ngecerika lebak. Nanti sangu nama sanut kena gula sama betiis. Temal bi oya koloyong nyiruk mini ka dapur. Nganutkin sangu sama labi oya genuturkin. Terkarasa memang waktunya relek nyaho-nyaho geus maghrib deui. Di luar geserupan harita para mitra kawantu tempat kalingkung kurupa-rupa tatangkalan. Gaang gesreang cika-cika geserabeng kaluar tina rungkun-rungkun. Sabada dalahar tului ngariung di tengah imah. Tapi saurang gecan ayanu nyarita naon-naon nama-nama simpena tempat nu gesrek nyedeka peuting. Ciang-ciang jeng cari cangkas ges disarada. Kumaha bejan antas jararah teh nyai hasil. Mang Darta mungarana nyarita tumanya perkara jarah ka Gunung Cikuray. Ah teu kukumaha abah. Nyeruk mini ukur nemalan sakitu. Eta sugan marenang naon ti ditu teh piraku teu bebeunangan onaman mah pisan. Datang tu sadatangna ka tempat jarah teh amit-amit heula kalawan ngajelaskeun permaksudan. Sabodaya urang we nganyang ka batur tang cukup pribumi ditanya maksud jeung tujuan. Sanggis ditanya pasti nerangkeun meureun. Mun maksudna mah abdi ge ngawuningakeun ka karamat di ditu tina perkawis menakan nyeri teh ti Kang Pardi. Tema nyiruk mini bari melenguk. Budina rada alum sedang si Sebul tongoy we ngelepus udud. Aya gambaran naon amanat naon cenah ti kalamat sanggeus nyai nerangkeun mangih ka beurihan batin teh. Mang Darta neutup seukeu. Kantanan we katerangan mah abah. Kumaha cenah? Mang Darta nyesedek tumanya. Mun saurna teh ulah dianggo alit manah, ulah dianggo emutan wae. Jalan engke oge moal burung ka kuping, moal burung katinggal babales ka dirina. Malih ku karamat mah saturunan pasasmita bari dirag-rag supata duka kumaha ari naon teh? Akhir-akhir nama dah itu jadinya. Puas teuing lah. Keun sugan karasaeun ku tulang beuheungna. Pokona mah ku si Pardi jeung si Wolak Adina keur mah oge beuki dieu teh asa beuki nyeri, asa ditincak kulu. Lain bobohongan tak ku si Wolak eta teh. Pikasabeuleun teh. Lamun konggang mah hayang ngadagoran we huluna.
Tapi kan ari geusa caceritaan di karamat kitu mah sugan akarasaeun. Eta Nyai jeung Kisebul. Pamproki jeung karamat ini tuh. Dioya rutret ka Nyi Rukmini jeung ka Sisebul nu keur ngelepus udud ngareneng jeung Mang Darta. Kan kenaan we tepang mah oge kieu mah. Mung nya kitu sumpingna teu katinga mulihna ge nya kitu kene we sakiceup tos teu aya. Amuing amuing baru. Dioya siga nu kaget. Pantaran kumaha kasebut karamat teh Nyai ngora keneh atawa geus kolot? Sabab ceuk Nyai teu tepung kieu cenah. Pokna deui menit talete. Parantos sepuh emak salirana jangkung pakulitan koneng raksukan jubah bodas rumahna getos bodas sepros kapu sarang panjang dugi ka nadada mastakana dibulen sepros haji jenengana Eyang Ratu Halimun Badar. Saha Nyai pangrenge teh ngaran Kasimun? Ari maneh sok saliwang lain Kasimun Eyang Ratu Halimun Badar. Mang Darta rada ngagebes. Kutahan katingal ikieu Nyai karamat teh. Lain karamat nusuk ngajirin kieu mah atuh disebut lagi nu gaib. Karamat mah do disebut karuhun mah tara ngajirin. Nyai nusuk ngajirin mah gaib ngaranna. Mang Darta ngajelaskeun. Mun kagungan pangasuh mah amuing amuing maruk nu gaib boga pangasuh. Awewe lalaki pangusuhna Nyai. Riwaya talete tilepas dina paneuteu. Kuping nama sora sepros pamegat mung teu ngajirim jenenganna jin balaka caba baruk jin amuing amuing sararieun teuing nya bihoya muringis saha cenengaranna teh jin balaka caba heuh ieu mah nya ngaran jin balaka caba asa kakarana dengge mama nya anya ngaran balaka caba sagala bihoya ngadak-ngadak asa suka make jeung seuri ngaheuleuy sagala ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Sadaya Sisebul harita nyarita. Geus bidah. Tongga kaluar pertanyaan bisi kuring keburu poho yeuh. Aya picaritakeun ka Mang jeung ka Mi, samalah niatna geus ditah tadi we ngan tadi mah capek keneh kitu. Buku kieu Mang oge Mi waktu ini ti dieu teh kana dituju antara kuring jeung Ceureuk Mini berkah halangan harungan naon-naon. Singkatna mah kana dituju teh salamet kitu. Kalawan meunang katerangan tinu goib perkara Kang Pardi jeung Adina kitu. Samalah teu kungsi dicaritakeun. Ceuruk Mini tina perkara kajadian. Mugo ibdenya eta nu disebut Eyang Ratu Halimun Badar. Leuwih ti heula manehna teh geus nyahun kana kajadian itu wibah ka diri Ceuruk Mini teh kitu. Aduh. Aduh ku ayeuna kitu teh boh Ceuruk Mini boh kuring ti loba pertanyaan. Ti loba nu dimaksud caturkeun marudun ti pasir. Sanggeus nepi ka lebak tuluy nyarimpang heula ka warung. Sabab Ceuruk Mini ngajakan ngopi kitu. Leuwih setengah jam waktu di warung kene kurunyung dua urang lalaki. Dadeg pangadegna malah nya kitulah jarangku gede katinggalina mah siga-siga kucing ah mang pake celana pangsi baju kampret hideung dirangkep ku kaos belang-belang iket barang-barang semplak nya cangkeng ngagaraplek penuh nya manehna ge harita teh ngaropi ngan sajero ningkeur ngopi teh kuring teh asa aja anu teh jeung ku cece teh kareungeu ngomongkeun pasasmita pasasmita kitu cenah dititah newak mang
Kalawan sakula warga di direk di bereskeun kabeh cenah kitu. Sajaba ti kitu ngajejeleh we kana darajat mang. Hate kuring ari sapanas atuh. Samalah Ciruk Mini ini ampir kakarot we karepna teh hayang ngabanting we kita dua urang jelema. Ngan ku kuring dicarek sabu karunya kana boga warung. Malam dagangan ancur dipake tarung kitu. Geus ngopi kalawan geus dibayar mah ku Ciruk Mini terus ari di datang ka jalan ronaan katingali. Si jalma nu dua teh tinggerdi. Dukarek nyusul kuring, dukarek maluruh. Mang, sawah ayah ancaman gitu. Kacangnya cerita, Ciruk Mini dititah nyalingker ku kuring. Sanggis nyalingker atu kuring cingogo. Sisi jalan bari pura-pura mirangan duit gitu. Ker gitu, si jalma nu dua teh nyalampurkeun ka kuring gitu. Samalah nusa urang make jeung nyepakan sagala. Kana tetepokan kuring. Bari namprakeun dapaleungeun. Maksudna minta duit. Lenteran kukuring teu dibere, dereng mana ujung-ujung ngayakeun tindakan. Geus kitu mah teu perlu dipikir deui, duana lagi kukuring jadi ayonan we mang. Kagok hampir ai kana sajam leuwi. Tapi kaduanana tingkerepek. Nusa urang katilu kuping-pingna kumadog baturna. Nusa urang deui babalongkengan utang getih dihancadadana kukuring. Tapi katu barudi atuh. Jadinya mah kuring teh dijejeleh we kalawan hitah bidi wejakeun. Kadungaran Sasmita panghina kuring ka manehna kitu. Dan kuring siang naik kerung-terung deh. Yang duluan deh ngakukin ngaran emang. Siang wanihnya kekeran nyaho. Ngaran teh nyaho dirupa emang cerita itu. Ngakukin nyaho ngaran teh nyaho dirupa. Di sebuah nyarita can kebat sabab kaburu abi oya nyarita. Lah ilah ilah paingan baju maneh kalah lotor atau sebul. Eta weta segelut, eta kumah ngasatuluhin sebul. Oh siang tuluhin sebuah caritakan ke situ kumah. Mang Darta siga anu teu sabar bari beungeutna sembeureun. Sanggeus mah ampun-ampunan terus saya kuring jeung Ciruk Mini barali kitu. Eta si Sasmita beuki kolot beuki nyucul we nya. Aih, asa aing pang jagona, asa aing pang gagahna make aya ku ngababarikeun akar meresa nyawa batur. Dikira aing rek miris rek jejeri ku pati kitu kunu kitu dodongesna. Sana jancek paribasana bisa nerus bumi ngapak mega ngukir langit kekelai kudu munur jeung nu kitu dodonges nama nya asana teu menika cida-cida teuing eta wawalak si Sasmita gede sumutna keur si goblok deda. Mang Darta ujug-ujug nafsu ngadenge beja ti si sebuah kitu. Waktosna ka bujeng Seep para mitra. Lika dia wehla carios nyambung judulna Rukmini Nagihpati. Urang teraskeun enjing mangga wilujeng kantun bae permios.